Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Dharma mun dari panona mun cereng lamun karena kesieun ngamak mah manehna geus hayang cereng we luncat pikeun nandingan Surya. Tapi Surya teu malire ieu ka anu nyerekan bari ngagero manehna ngajerat rek nyamrebeuheung. Karena saeutik oge henteu ngejat, manehna ukur ngareuneukeun badanna saeutik, bari ngagilekeun sirahna. Bari ngagerakeun ramona anu memang kakarna teu beda we ti beusi, ngahayat rek ngetrok pigelang anu jai lawan. Tapi Surya rikat ngarobah gerakan bedogna. Ayeuna mah tungtung bedogna teh nyuruntul rek ngababad ke kemplong anu datangna nyerepet gigir. Karena ngalegot ngajauh ka tukang nyingkahan seseukeut bedog. Tapi tacan oge manehna ajeg nangtung. Tungtung bedog ayeuna mah nyuruntul rek ngarojok genggerongna. Karena teburu ngaranjog oge lantaran robahna gerakan bedog lawan teh meuni sakilat nakar. Kepanjang mikir manehna gentak ngaragrageun awakna ngakulingkeun maneh kalatana. Tacan oge manehna hudang pikeun ngejat nyalametkeun awakna. Songo bedog geus diruntuh dek ngahanca beheungna. Kilas. Songo bedog ngahancatan celacung badan karena ngajauhan. Nyalametkeun dirina kalawan ngagunakeun gerakan jelere kasaatan. Pikeun nyaksian mah teu budu mata kadatangkeun rengha pranjung. Anu antukna saurang oge eueuh anu teu muji karena kahebatanna gerakan karna. Cantang tu anu sejan mah bisa nyelametkeun diri waktu bahaya geus sakitu nyantongna. Hebat, bener-bener hebatnya euy. Aduh hebat. Pamajid teu karasa ngebrehkeun pamujina. Pokona mah kataji ku gerakan karna anu sakitu rancingeus sarta kesitna. Anu daek teu daek jadi ngadatangkeun rasa simpati. Sarta karesepna kakarna komo upama seug ditilik tindak tandukna sajroning ngadu tanaga. Jauh pisan pikeun karna mah make boga maksud ngabinasa kanu jilawana. Sabalikna pikeun Surya ngalawan panarajangna ngan gagal jeung gagal teh geus teu bisa dicatur deui kumaha nguwung-nguwung sarta ngentab amarahna. Mireungeus suku musuhna masih keneh ngalayang tacan napakeun atana. Manehna ngagentak nyabetkeun bedogna pikeun mapak badan anu jadi musuh. Hal ieu teh pikeun karna mah geus matak ngaranjuk deui we. Sakilat geus bisa ngabayangkeun naon-naon anu bakal karanapan ku manehna. Lamun sukuna anu teu buntung, tangtu cangkengna anu pegat. Rek ngejat ka mana puguh kayan sukuna tacan napakan atana. Tapi lain oge karena anu geus digemleng luar jerona ku akina nyaeta Aki Mursid. Bareng jeung nyampeukna bedog Surya rek nyabat suku. Sateka polah manehna marengkelkeun suku kencana anu memang jadi sasaran bedog. Sedengkeun nambah suku katuhu sakirat najeh sira Surya dipake telenan pikeun ngahasilkeun deui awakna ka tukang. Anu hasilna teu kira-kira hebatna.
badan karena melesat ka tukang sedangkan badan Surya ti kusruk henteu we nyuuh mah kana taneuh lantaran bedogna kaburu ditunjukkeun dipake nahan badana. Surya ngaheungeunah delila ngagentak mehna malih breh musuna ka karaning cak taneuh demikeun tempo Surya ngabersat nyampurkeun bedogna memang bener-bener mehna hayang ngabinasa kanu jadi musuhna. Anu teu merapna kakarna beuki mata kegebegan lantaran manehna saeutik oge teu dibere minge badana terus-terusan diancam ku seseukeut bedog. Kurang-kurang nama tapis nyingkahan bedogna ditali oge badana geus diasak-asak manten ku bedog lawan. Keus bari ngageserkeun badana manehna ngahantem leungeun Surya anu keur nyekel bedog sedengkeun leungeun kencana ngahiuk rek nungkup sirah anu jilawan. Tapi Surya oge bener-bener hebat. Bedogna ukur ngoleweng sababaraha senti tina sasaran. Sakilat nyamar kaluhur rek ngababad pikelang leungeun karna nu rek dipake nungkup sirah manehanana anu pikeun kana mah taya di jalan ti narik di leungeunna. Henteu tulus dipake ngabentur hulu. Anu saterusna dua ramona ngabretrak kana siku musuh anu antukna jalan bedog ngoleweng. Sak karena nyabatkeun di bedogna anu terus nyeruntuh rek nyabat beuheungna karena ngarampod bari terus ngaborengkal ka gigir tapi bedog Surya terus nuturkeun bari ngahiuk ka hareupeunana lantaran ku manehna geus kajudi. Dina ngaborengkalna ka gigir teh pasti musuh teh bakal nejekeun sukuna anu mah tak rikat di papaku sameran bedogna nutup badana tina panarajang lawan. Hiu gerakan bedog ayeuna mah rek nyamar sirah anu jolna nyempong ti gigir. Sakalieu karna teu ngejat. Saperti tadi barang mimiti maneh ngalepkeun sirahna ngabarengan leungeunna ngababuk pigelangna tuk paneunggeul karna nangel pisan kana sasaran. Barang jeung nyolontonna badan Surya ka babaku ngelewengna bedog anu pageuh dicekelna karena ngacoelat ka gigir bari nyamarkeun leungeunna rek nyumpug buluk lawan. Parokaya Surya anu memang tekadna geus buleud hayang ngabinasa musuhna sakilat malik miceun beungeutna bari ngarojokeun bedog kana dada lawan. Tapi deui-deui gerakan musuhna mata kaget. Sakilat karena narik di leungeunna bari ngageblageun awakna ka tukang. Leungeun kencana nahan kana taneuh sedeng dua sukuna ngalayang dipake najong pigelang. Sakali ieu mah Surya teu bisa nahan panarajang lawan. Bedogna mah celeng sedeng leungeunna ngerepeng karasana panas nyaksrak kana sakujur badan. Baraya Cakra lain bae widarma anu beunang disebutkeun tingkat pangabisana aya di sanapeun karna. Pamajid oge anu boh tingkat pangabisana, boh pangalamanana lain udag-udageun angkatan ngora zaman harita. Teu buru ngarasa kaget barang mireungeuh gerakan karna anu sakitu hebatna. Dina ngepeskeun panarajang lawan teh estuning kacida anehna. Saumur nyunyuhun hulu asa kakara manggihan harita. Alah, masih kene palasaran Surya? Karena bari ngajega.
netep kalau lawan anu masih ngajengjen barinya cakap pigelang lengan katuhuna. Somong sia sedang kurang ajar sia. Surya kalakah nyuruntul nubruk ngintab lain dikieuna boga rasa dipapanas. Tapi karena kecilireun ngagentak nyingcat kagigir bari ngahiukeun leungeunna rek nimpuk bunug Surya anu nyuruntul rek nubruk dina gerakan badak Cihea. Memang moal kitu gerakan lawan dina nakisna Panarajang. Hal ieu ku Surya geus dibalitungkeun ti samemehna. Anu mata kalawan teu asa-asa manehna terus malik nuturkeun lawan bari leungeun katuhuna diangkat ka luhur pikeun ngahadang leungeun musuh anu rek nimpug punukna. Sedengkeun leungeun kencana teu katiten ngabelasat ka hareup anu saterusna ngacekuk kana gadokarna. Geus teu bisa ditarekahan deui. Antukna karena ngadaheuk bari awakna ngacarejeg. Kukituna Surya sakali ieu mah lain wae geus bisa nyelametkeun pundukna tina timpugan lawan. Tapi mahna oge geus hasil ngasupkeun Panarajangna. Kedalang kideui leungeun katuhuna anu jadi diangkat pikeun ngajaga pundukna teh. Ayeuna mah ngahiuk rek meupeus sirah. Tapi karena anu memang geus bisa ngira-ngira karena bakal datangna bahaya anu leuwih berat, manehna terus ngageblageun awakna ka tukang. Leungeunna nunyel kana taneuh. Sedengkeun dua sukuna dipake nejeh dua bincurang anu jadi lawan. Anu akibatna hebat we. Suku Surya jadi neku ka tukang sarta tebeda we ti tangkal nu dituar ti handap. Bareng jeung ngagedebutna awak Surya anu datang nanangkuban. Karena rikata gorentelkeun awakna cerat manehna ngacegah teu jauh ti musuhna. Tapi teu ngayakeun li Panarajang sanajan ieu teh mangrupa hiji kasempetan anu kacida hadena. Pikeun terus ngahanca musuh anu sasatna geus teu walakaya. Jurung-gulung Surya nyengkatkeun sirahna. Temong beungeutna daradas sarta getihan. Ngawowor tina liang irung balas disusut. Gogodeg sakeuleung balik deui sirahna nyuuh geus teu malik di ka musuhna. Sumawona kanu keur nyalaksian mah. Gigireunana geus nagog nyi Ipah bae remai ku Cimata. Hatena geus kumejot hayang bebela kalau jadi dulurna. Tapi teuing naon anu jadi sababna hate teh berat-berat teuing. Lain seber ku nu jilawan ngan keukeuh we teu merean. Kakak emut Kak. Ipah sorana pegat-pegat. Balik terus merobot ku Cipanon. Sedengkeun leungeunna ngagaramang kana sila Surya. Tapi Surya gancang ngepeskeun leungeun Ipah. Nyah maehna cengkat deui. Netep beungeut Ipah ku sorot panon pinuh ku pananya. Nganaha-naha taya pisan bebelana. Bari getihna terus ngalayu tina liang irungna. Kak, hapunten Aka. Maksudna mah Ipah teh sasadu. Surya ngabageurkeun beungeutna mencrong ka hareup neuteup kanu keur ngajarega. Nah atuh sugan teh Surya moal aya hojahna. Geus puguh anu narampokeun. Dalah karena oge teu nyangka saeutik-eutik acan. Jurung kunung cilat. Badan Surya ngan sakolebatnya keur ngablesat ka hareup ngarawu dua suku karna anu keur jongjon ngajega. Atuh teu anta parah deui. Ari gapruk ari koleang we badan karna ngacengkang ka tukang sirahna anu teu heula ngabretuk kana tanah garing anu
garintul pinuhku batu kontan harita kene sirah belah tukangna ngacenol menang hadiah 0. Kurang ajar sih ya karena kebuatan kuring jawab hudang kanjel dina sirah nama teu dirasa anu tarina keboga maksud rek kabina sate ari kitu-kitu teuing mah jadi modal oge amarahna. Gelos ya rajen teh aya kabetus kabongohan sate urang ajar sate karena amekanan ngahegak ngan untung Surya ti tali oge geus ngajauhan. Hari tadi sia nejeh buncurang aing sagoblok dalem ngabongohan kitu sate nyawayahna we wae ngedibongohan geuning sia oge teu bebeja ka aing dodol jedak we sok aing dirampir nepi ka tisusut ari salua mah montong ngamak atuh ceplok. Surya ngahwalkeun bibirna mari jebleh-jebleh we nyeung serikeun kitu nama mapanas oge kanu jeung lawanna. Ya bener sia mah hayang diwejak ku aing sama Surya montong aja sia goblok urang bereskeun ieu tarum teh sia teh karena bari ngetayap nyamperkeun lalaunan. Panona mencrong hurung amakanana ngahegak ngoyageun dadana kembung kempes teu beda we ti anu rek bitu. Poroka ya pamajid anu jadi gawena nyak siang ngagentak luncat ka hareup maksudna mah rek nisah kumireungeun kana ayeuna anu geus teu bisa nahan amarah manehna jadi hariwang lantaran pasti salah saurang bakal aya anu bobor karahayuan. Gegedena mah mang hariwangkeun ka Surya anu geus tetela ti mimiti prungna bitotama manehna aya dina pihak anu asor ngan lantaran kana masih kene gede hampura Surya salamet dengan hadapan bahaya anu leuwih hebat. Kelanan tahan heula tahan pamajid ngajega di antara Karna jeung Surya badana yang gigir sedengkeun dua leungeunna dipentangkeun sapanjangna. Aiteun teh asana teh teguna begalan pati teu puguh nu diparebutkeunana. Yeuh darengekeun jaluk lebar temen atuh boga pangabisa teh ari salah ngalarapkeun anak mah. Pamajid bari rutre keduaan. Sanes aki da abdi oge taya maksad kateterasan ki mung kapaksa we ku teu kenging ampun ki karena ngebrikeun isi hatena diceplakeun teu didingding kelir deui. Dah kitu geuning jalu pamajid bari ngaret ka Surya. Ceuk aki mah mending dialakur. Daya untung na papasean ti atuh jalu. Anu puguh mah awak hidup duaan tinang tu bakal ruksak. Ari nu galungan teh teu beda we ti suluh diduruk. Anu menang jadi areng anu eleh jerebu sarua pada jadi eusi hawu bedana ti ari areng mah ngaluhakna teh dihakan seuneu ari manusia mah ngaluhakna teh dihakan ku amarna sorangan tapi hakikina mah sarua pada dihakan ku muntab-muntabna seuneu. Sumuhun aki taya lepatna ki karena mairan bari tungkul. Ari Surya mah di papatan kitu teh teu beda we ti bueuk ka babuk. Lain seber ku anu mamatahan ngan ngarasa era ku nyisari. Paparahna mah rek nyangangang
rek nemal tapi tepok sieun anu rek di herowan jadi giras pangna manehna keukeuh pangna manehna peukeukeuh teh hayang ngelehkeun karena oge lintang titu kunaon bakuna mah ngarasa era ku Nyisari geus anggur mah sasalaman kadinya jaluah daya guna nari ributan ngan saukur ngarabutkeun dalung tanpa eusi pamajid nyarita deui ngadenge caritaan pamajid kitu karena mah geus ngalengkah rek nyamperkeun Surya memang pikeun mehna mah saeutik oge taya halangan lamun harita kudu sasalaman jeung Surya nyatana ngalubarkeun masing-masing kasalahanana tapi nu tumerapna ka Surya mah beda deui sakali jadi musuh tetap musuh anu matak barang ngareret karena nyamperkeun maehna mah ngagentak ini tidinya bari Noel Ipah terus we ngabeng diawas masul marek balik ka tempat pangrebanana nyaeta di kampung Dungus Cili anu pernah tidinya mah teu sakumaha jauhna anu kari ngan bating harulang ngarasa teu ngarti ku sikapna Surya anu sakitu murugulna pikeun kana mah patalakuna Surya kitu teh jadi tanda anu teu bisa dibantah deui yen Surya teh geus nangtukeun kelebet beureum ciliwanci panangtang perang anu pikeun manehna ayeuna kudu leuwih ati-ati bisi dirina kabongohan kapiheaan babar ku anu jadi musuhna Baraya Cakra lain ngan saukur kabeneran Surya jeung Nyi Ipah ayeuna di gadogna teh lain ngan sakadar rek lalajo menak sukan-sukan lain rek lalajo tapi oge lain lantung tambuh laku lain lunta tanpa sejak memang aya maksudna anu mandiri nu memangna dirusiahkeun waktu teh heula kungsi Tarung jeung si Bongkok alias Pak Irpanyi pikeun Surya mah teu wudu matak nimbulkeun kakaget dina hatena dume harita teh pamurtala natanyakeun Wijana anu cenah dibawa ku Bah Jagur nya sangeusna malang pret bae ninggalkeun si Bongkok anu sirahna geus beulah Bah Jagur katul Surya teh teu daekeun caricing di imahna lantaran geus boga rasa pasti bakal disusud ku pamurtala dina kasempetan ieu bari suluman-sulumun di panyumputan Surya nanyakeun ka bapana saha ari Wijana anu sabenerna teh mimitina mah Bah Jagur teu daekeun wak sabalaka tapi kalah ku hantem Surya ngarawih tisikna unggal usik tungtungna Bah Jagur teh waksa oge yen Wijana teh anak musuhna memang bener tali nama rek diculik itung-itung malas kanyeri kanu jadi bapana ngan teu dilaksanakeun lantaran kaburu aya anu nulungan oge mun ayeuna Surya aya karep rek ngayakeun balitungan supaya dijugjug ka lembur gadog deukeut situ bagenit paluruh we sugan aya di imahna Pasuta ieu sababna anu matak dina waktu-waktu ieu Surya jeung Nyi Ipah aya di kampung gadog daya liar rek maluruh Wijana tapi ali tujuan pokona mah maranehna teh rek ngadatangan ka Cicapar pikeun maluruh gumilar Ipah oge boga maksud anu mandiri nyaeta rek neangan aki Salhapi anu cenah maenna teh memang akina gumilar maksudna sarua pada rek mulangkeun ka nyeri anu jadi bapana nyaeta jamian pangna tanpa daksa teu bisa nenjo teh kapan buah patelak jeung aki Salhapi di Miramar datangna ka lembur gadog terus natanyakeun Wijana